Sebelum lanjut, jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi channel YouTube Tabriji Kosmos. Hatur nuhun. Lamun ngadiu ke jalma nu maot langsung make tongkat kana kuburan digebuk. Saur Nabi Allah Musa kumaha kieu Nabi Allah Musa. Gum lain Nabi Allah Musa Nabi Allah Isa. Jeung Nabi Isa kumaha? Gum biiznillah. Hei mayit anu aya dina jero kuburan, hudang anjeun kalawan izin Allah. Eta harita keneh langsung anu di jero kuburan teh langsung keluar. Ternyata pas keluar irungna potong, matana bucat, sirahna beulah, leungeunna hancur. Saur eta jelema teh, ya Nabi Allah mada duit, wahai Nabi Allah naon anu dikahayangkeun ku anjeun. Saur Nabi Allah Isa alaihissalam, Allah ngalakukeun naon ka anjeun nepi ka sirah anjeun beulah. Leungeun anjeun hancur, mata anjeun pecah, nepi ka hancur luar biasa. Jeung eta jelema wahai Nabi Allah, sanyanya abdi teh jelema soleh. Pagawean abdi pagawean alus. Abdi ieu pagaweanna tukang ngalas suluh. Engke suluhna ku abdi dijual ka batur 20.000, engke 10.000 na jang umi abdi, 10.000 na deui disodakohkeun ka fakir miskin. Pagawean abdi uga dinten kos kitu. Ngan abdi cenah boga hanya kal hiji pagawean teu bener naon. Dina hiji waktu abdi teh nyaeta ngajual suluh, geus kitu suluhna teh ku abdi dijual ka batur, geus transaksi ngan suluhna can dianterkeun. Abdi teh butuh hayang ieu tah naon ngaran teh ngala kotoran dina gigi naon ngaranna teh. Ngala kotoran lagi naon ngaranna teh? Hayang naon ngaran teh? Aduh kitu dongkrak naon ngaranna teh? Hayang nyenghia. Hayang nyenghia ngaranna teh. Ku abdi teh tepira suluh mesti jual ka batur, ku abdi dialasa pentul korek. Ari abdi teh ngeuh. Apa teh abdi teh ngarasa kitu wungkul can izin, geus kitu teh can minta ridho, nepi ka abdi maot. Akhirna abdi maot naon? Ieu abdi hudang teh hancur muka teh geus 100 tahun. 200 tahun padahal hukumanna ngukur nyoba sakumaha? Sapentul kor, ajang tusuk gigi. Dia kumaha lamun misalkan 5 mata. Lamun 5 mata berarti baraha cabena tah. 5 berarti lamun 5 berarti 100 tahun. Lamun dihitungkeun ka jelema tadi samatana sapentul korek, berarti lamun 5 mata berarti 5 pentul korek. Sapentul korek 100 tahun, berarti lamun 5 pentul korek berarti baraha tah. Kira-kira angker apa henteu ya? Serem apa henteu ya? Ibu-ibu lamun ngadengi nu kieu sieun apa henteu ibu-ibu? Sieun apa henteu ibu-ibu? Mudah-mudahan sing salamet kabeh amin. Pokona mah doakeun Habib mudah-mudahan yaumul kiamah sing jadi jalma nu saleh amin. Jeung sing katampi ku Allah Subhanahu wa taala. Jeung mudah-mudahan Habib sing bisa nyapaatan orang Sunda. Kunaon bib ning Habib nyapaatan orang Sunda bib saya mah lamun dibeja jatah ku Rasulullah nu pertama kali ada disapaatan orang Sunda. Kunaon bib orang Sunda? Sebab saya boga ibu orang Sunda bukan Sarifah. Abah saya asli Habib Alwi, Abah Alwi mungkin pernah kaget. Tapi ibu saya keturunan Sunda. Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas anjeunna ari nyapaatan surga Kangjeng Rasulullah, saya pertama kali ari nyapaatan anu kahiji ka orang Madinah, anu kadua ka orang Yaman. Ditaros ku sahabat, ya Rasulullah, kunaon orang Yaman anu ari disapaatan ya Rasulullah? Saur Kangjeng Nabi, sebab saya darah Yaman. Sebab saya keturunan Sayyidina Adnan. Ari Adnan eta dilahirkeun di Yaman. Geus kitu saya nyapatan orang Sunda jeung orang Yaman. Saya oge sami. Insyaallah mudah-mudahan yaumul kiamah lamun saya katampi ku Allah, mudah-mudahan sing bisa nyapatan orang Sunda. Amin. Yang orang Sunda unggul, orang Betawi na mudah-mudahan sing bisa katolongan. Amin. Berikut tukang senter mudah-mudahan sing katolongan. Amin. Jeung anu haratir diharap mudah-mudahan yaumul kiamah sing bisa babarengan. Amin. Ibu-ibu lamun yaumul kiamah mah teu bisa tuar tawar sugan ku amal urang atau urang pernah haji prai teu bisa. Ari ngaranna yaumul kiamah perkara nu angker. Daek teu daek anu warna jelema tetep bakal hisab ku Allah Subhanahu wa taala. Kecuali hiji nu moal dihisab nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad. Sareng saha? Sareng cucu-cucuna para habaib teh. Engke ulah ka surga tiba-tiba naon heula? Cik, tolongan heula teh eta saha? Nyaeta umat kaki anjeun betotan hayang 1.000, 200.000, 1 juta tolongan kabeh. Maka itu tugas masing-masing. Doakeun mudah-mudahan saya sing panglobana orang Sunda ditolongan. Amin. Kecuali kayak jelma-jelma datang ke Habib, bib tolongan atau abdi bib pamrikeun ka Kangjeng Rasul bib abdi supaya nyapaatan ditanya heula ku abdi. Ari ibu orang mana?
orang bojong. Ini bojong di mana teh? Bojong pesantren pohon itu. Orang bojong pesantren, itulah. Ibu, ini kenal ke hati pacar mulu nanti. Ibu datang tadi kawan. Ada yang ditolong nanti pagi ke ganting Rasul yang masa patah kebelah. Bisa wae sapatan. Ngangke didugi ke hati bisa. Tapi eker mulu dan ibu mere bongsang teu habis. Wah, berarti ada hiji tah. Wah iya, ning bit jadi sapaan itu kan jam bongsang kumaha urang. Urang ngaji udah ada ngeukeun teh moga mah. Anu kadua, engke bakal dokap jelema bisa sapaan. Iku cek Habib. Ibu orang bojongnya, nu ngiring ngajinya. Ibu keur pangaosan nicak senal Habib apa henteu? Jadi karena sendal lahir saja. Intinya manaon, insya Allah lamun urang di dunia kapendah, mudah-mudahan di padang mahsyar sing kapendah deui. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Sebab naon bu, wah pokoknya angker. Baik kiamat mah habaib Nabi Allah Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa angkat tangan. Cek Nabi Ibrahim naon, ya Rabb la as'aluka an ibni Ismail. Ya Allah, aku nyuhunkeun supaya Nabi Ismail diselamatkeun. Nabi Musa nyarios ka Allah, ya Rabb la as'aluka an akhi Harun. Nabi Allah Isa nyarios deui, ya Allah la as'aluka an ummi Maryam walakin as'aluka an nafsi. Ya Allah di dalam kiamat cek Nabi Ibrahim, saya minta supaya Gusti nyelametkeun anak saya Ismail. Padahal Nabi Ismail lamun misalkan asup ka neraka, pareum teu neraka jahanam. Nabi wajib asup ka surga kabeh. Nabi Allah Musa, ya Rabb la as'aluka an akhi Harun. Gusti, abdi teu nyuhunkeun supaya Gusti nyelametkeun dulu saya nuwarana Nabi Allah Harun. Nabi Musa angkat tangan kabeh. Padahal cek ulama cenah Nabi Allah Harun ieu jenggotna panjang, jeung ke lamun urang lebet ka surga, kabeh nu ngaranna pameget moal aya kumisan, moal aya jenggotan, jeung moal aya buukan. Jadi amrod kabeh. Meureun bararo takdir teh nya belas sirahna mata. Yang penting moal aya kumis jeung moal aya jenggot. Di surga mah moal aya, jeung di surga mah moal aya nu ngaranna WC water class. Mau water class tau ngaranna teh. Moal aya ayeuna urang geutik-geutik asup ka WC 2000. Kencing 2000. Lamun mandi 2000. Dalam taklif tempat orang dipaksa di dunia mah berat di dunia mah. Tapi insya Allah engke urang mah di surga moal manggih nu ngaranna WC. Amin. Nah, Nabi cek ulama naon anu moal Nabi anu moal jenggotan, anu jenggotan tetep panjang, Nabi Allah Harun wungkul. Terus kumaha lamun ayeuna lalaki bib? Misalkan teh mana lalaki kumaha bib? Ieu jenggotan halus apa henteu ya? Halus. Ngeri jenggotan berarti apa henteu ya? Aya nu jenggotan aya nu henteu. Jaga teh mah ieu bib. Anu boga jenggot halus apa henteu? Halus. Menta kana lamun boga jenggot ulah dicukur cek ulama. Kunaon kerah? Sebab aya hiji sahabat jenggotna panjang. Tulus kitu teh kanjeng Rasulullah SAW dongkap. Rasulullah seueur lamun ningali eta jelema. Pas hari katilu eta Rasulullah SAW teu seuri ka hiji seuri kadua seuri katilu Rasulullah malengoskeun wajah ka eta sahabat. Eta sahabat langsung sedih. Saur sahabat teh ya Rasulullah, hari pertama engkau senyum. Hari kedua melihat saya senyum. Hari ketiga ya Rasulullah senyum. Kenapa hari keempat ya Rasulullah anjeun tersenyum ke saya? Naon saur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ke-1, kedua, ketiga anjeun ngabukaan jenggot eta bidadari kagarulantung ka anjeun cenah. Dina jenggot anjeun eta bidadari kagarulantung. Mentak nu boga jenggot sing rapi gade. Ulah naon? Ulah sampai jenggotna ngarelay kabeh. Kunaon lamun ngarelay ke bidadarina naon tah? Kakelayan. Jangan apa teh. Jadi kudu ieu anu boga jenggot kudu rada rapi. Cek ulama naon? Lau kana lillahi tuba'u fi suq lashtaraha rijal. Lamun misalkan anu ngaranna jenggot dijual di pasar, maka anu ngaranna jenggot bakal dibeli ku lalaki-lalaki. Takbir. Allahu dicenggot takbir. Ulah tegang-tegang teh biasa ya tuh dingarina. Habib mah hayang teh Habib ngaji ibu-ibu nyaneut. Jadi Habib ngaji ibu-ibu nyaneut kitu atuh. Teu kunaon naon. Jadi rohani ibu-ibu meunang jasmani meun. Ulah cara ricing dari sieun ya. Wah iya Habib cara mana khusus dari sieun. Teu kudu sieun, teu kudu ayo. Kos kadaharan kitu tah cau tah. Cau terus itu tuh rangining apa ranginan gitu teh. Ranginan apa rangining? Tah eta ranginan atau cau atau kadaharan dibacakeun maulid ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta lamun didahar ku murang kalih atau ku ibu-ibu. Maka lebet kana patuangan hiji jadi obat jadi lanong. Anu kadua ngadahar patuangan tadi keur mundang cek ulama naon alim dicerna ku ngaranna lambung angin Allah Subhanahu wa taala
ngahampura ka dosa jalma nu ngadahan kadaharan dibacakeun maulid ka Kangjeng Rasulullah. Eta lamun pikir kadaharan atuh bagi-bagi teu naon saya atuh bagi-bagi atuh. Aya bagi-bagi kan teu naon saya mah bagikeun. Hiji ewang. Aya bu teu naon bagikeun hayo. Atos teu naon sakali deui bisi januari mah ieu. Akuana naneut atuh ulah ieu teh ulah ditinggalikeun wungkul. Aya deui nu ngadalil di banyak tinggi nu aqua deui panabi teh sanes lu mujair dan tambahin geus teu naon. Da moal naon dieu kira-kira jelas apa henteu ya? Kehartos apa henteu ya? Terus Nabi Allah Harun angkat tangan, Nabi Musa angkat tangan, Nabi Allah Isa anu lahir tanpa bapa eta Nabi Isa geus kumaha? Ya Rabb, la as'aluka ummi Maryam ya Allah. Saya tidak minta agar Siti Maryam selamat, ibu saya tidak ya Rabb. Tapi selamatkan saya. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa carita ibu-ibu yaumul kiamat kana ieu tah. Ieu tah carita teh ngabungkuk ieu tah. Eta kabeh cara ieu calikna Allah anu ngangkat kepala karena sieun dina poe anu kiamat kabeh bakal disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Terus naon deui saur Imam Ghazali Allah Subhanahu wa taala ngaluarkeun neraka jahanam lempang jeung suku-sukuna. Talina nyaeta kurang lebih ayat 7.000 apa 70.000 tali seuneu neraka jahanam. Eta neraka jahanam sabari kajerit ceun neraka jahanam kumaha? Mana jelema cenah anu sok maksiat ka Allah, saya siap naon. Eta dilepaskan dicopot deui ku malaikat, neraka jahanam ditempatkeun deui kana asalna. Pokona mah ibu-ibu lamun cerita poe kiamat ke si mudah-mudahan sing salamet kabeh amin. Mentana caketan para ulama, para kiai caketan kabeh, ulah sampai jauh jeung para habaib, mudah-mudahan sing caket jeung para habaib kabeh amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya ibu-ibu ya aya wasiat di Kangjeng Rasul ibu-ibu. Naon wasiat di Kangjeng Rasul? Wasiat di Kangjeng Rasul 3 perkara. Naon anu kahiji saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang sadayana dianjurkeun minum kopi hideung. Minum naon bieu teh? Ibu-ibu resep apa teh kana kopi hideung? Resep apa teh? Itu aya nu teh kurang naon teh. Misalnya teh mah abdi resep saya mangga. Sebab saur Kangjeng Rasulullah naon? Jalmi anu nginum kopi hideung saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man syariba bahwatan kun. Sing saha jalma anu nginum kopi hideung lan tazalil malaikah tastaghfiru lahu. Teureun-eureun eta malaikat mangmentakeun hampura ka jalma anu nginum kopi hideung. Berarti lamun kitu kopi hideung geunah apa henteu ya? Enak apa henteu ya? Untung apa henteu? Lamun jalma nginum kopi hideung teureun-eureun malaikat mangmentakeun hampura selagi rasa kopi aya dina mulut eta jelema anu nginum kopi. Diakalan ku santri. Teu santri naon coba? La tatimul qahwa illa ma'udud. Hartos naon? Moal sempurna nu ngaranna kopi kecuali make udud. Kalau mau 6:30 mah jadangnya rokok naon teh isnen salat harba rokok naon ngaranna teh? Rokok naon ngaranna? Rokok Samsung ngaranna teh ngan ibu-ibu mah ulah ngarokok ulah. Bahkan pamaget oge mun bisa mah ulah ngarokok. Kunaon ulah ngarokok? Sebab lamun jalma osok ngarokok, saur para ulama hese ngimpen sareng Kangjeng Rasulna. Lamun hayang ngimpen sareng Kangjeng Rasul, ulah ngarokok. Engke urang bakal ngomong kieu, itu nitip ajengan anu sok ngarokok tapi ngimpi we di Kangjeng Rasulullah, ulah nyawakeun urang jeung anjeunna. Kecuali lamun urang jadi kos anjeunna, karena urang bisa. Ngan guru saya pernah ngomong kieu, Habib Bahdi, saya itu sering mimpi sama Rasulullah. Cuman gara-gara saya kieu Habib Bahdi jarang ngimpi jeung Kangjeng Rasul. Urang yang ngimpi jeung Kangjeng Rasul. Coba jawab dan tiruanta. Hayang teu ngimpi jeung Kangjeng Rasul. Barang kita akan sing menang majikan tulis. Aduh saroleha. Geus kawin baca. Oh, ican mah didoakeun atuh. Ngan anu geus moal didoakeun geus mah. Geus we pokona mah ucap mudah-mudahan sing meunangkeun pamajikan anu saroleha kabeh. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu kaduana wasiat di Kangjeng Rasulullah naon? Nyaeta saur Kangjeng Rasulullah manittakhadha subhatan. Sing saha jalma anu mamawa tasbih. Ibu-ibu nyana tasbih apa henteu ya? Nyana apa henteu ya? Ari dompet nyana apa henteu? Coba tinggali di kantong ibu-ibu aya tasbih apa aya dompet? Ieu lain yang ibu-ibu unggul, yang pamaget. Coba lalaki nu di dieu marawa tasbih apa henteu ya? Nah kantong aya tasbih apa eueuh? Coba lamun misalkan di kodok eta kantong, nah aya tasbih apa aya udur? Aya naon tah? Saur Kangjeng Rasulullah, manittakhadha subhatan sing saja manusia mawa tasbih
maka kutiba minaz zakirin Allah katsira eta jelema dicatatkeun tukang zikir ka Allah loba zakara biha aw lam yadkur baik kun eta tasbih dipake zikir ataupun teu dipake zikir maka usahakeun urang kudu getol ngazikir make tas arek bareli apa moal arek bareli apa moal ieu nu hareup tara recing wae tara wadu masyaallah tamanya hartina tawadu teh tara mawaduit hartina tawadu teh ieu nu hareup arek barawat tasbih moal ya. Coba kalau misalkan diperiksa di kantongnya, HP apa tasbih kira-kira? HP pasti. Di kantongnya lagi ya, tasbih apa udut? Udut pasti. Di mana-mana itu supaya tas udut kemana-mana. Li'annal hayata la tansyarihu illa ma udut. Hartosnya non karena kehidupan mua sumringah mua tenang, lamun terbawa. Benar apa benar ya? Oh, mau usaha udut banyak, usahakan pulang lebak ting udut. Kunaon? Henteu ngudut cek para ulama, tapi dengan syarat non di mana lamun urang arek maot 40 poe urang kudu eureun. Arek maot 40 poe kudu eureun. Sebab lamun teu paur, cek ulama non arek maot 40 poe teu eureun dina udut, khifa ali suul khotimah, dikhawatirkeun jelema maot suul khotimah. Nauzubillah min. Pertanyaannya kieu wungkul, nya moal pasti urang arek maot kira-kira. Geus kitu maksudna mah jelas apa teh ya? Anu katiluna wasiat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manjalasa baina yadayhi walillah sing sajalma nu diuk payeuneun walina Allah hayyin aw mayyitin eta wali hirup ataupun geus maot berarti lamun geus maot urang ziarah biasana ajingan-ajingan atau para habaib daerah Bogor osok mau rombongan ziarah baraha kuateun 2 bis 3 bis mangkat ziarah laras apa henteu ya ibu-ibu pernah apa henteu ngiring ziarah osok marayan apa tara ongkosna hutang mah aya kene apa eueuh lamun misalkan bayar